di alam syariat. Naon sababna junjungan hirupna di alam dunia lain saukurna angan kan akhlakna manusia nga beneran kan akhlakna manusia tapi dipenta pertanggung jawabna waktu orang di alam roh ngaku na ka Gusti Allah yang Allah anu sakudu diibadahan di ayah nulian hungkul Gusti Allah. Sabab urang teh tangah hiji deui manusia. Syariatna, hakikatna, tadina asalna junjunan keluar tina cahaya Gusti Allah. Anu dijadikeun nurna Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang leleberanana keluar tina cahayana junjunan. Dipeta pertanggungjawaban anakku Gusti Allah tina kaluar rohna ti cahaya nurna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah urang teh ayeuna ibadah ka Gusti Allah loba macakeun selawat loba dipeta pertanggungjawabna urang supaya ngahiji deui supaya rapat deui supaya nempel deui junjungan. Tapi loba teu di pikiran ku manusia datang ieu bulan Rabiul Awal. Diramekeunana, diperingatinana. Waktu kalahiranna hukum. Tapi lamun diaji ku diri manusia lamun ditapakuran ku diri manusia naon sababna junjungan dijadikeun anak awal hirupna di alam dunia akhir lain hiji tempat junjungan hirup di alam dunia ngalaksanakeun parintahna Gusti Allah sealam dunia lain saukur manusia satya anu aya nyawaan. Pasti bakal dipenta pertanggung jawaban anak manusia. Nah maraneh datangna bulan mulud bulan Rabiul Awal boga pikiran dipenta pertanggungjawaban anakku Gusti Allah itu karena lapos maos tah di dia manusia. Kolbuna anu nempel tina awakna. Geus ruksak ku dunya anu panah. Geus katipu kolbuna ku dunya anu ruksak. Boro-boro mikiran tanggung jawab di petan aku Gusti Allah kira ngalaksanakan titah maca selawat oge jauh itu ku elingna oge itu tapi kurang alhamdulillah ku daek cicinda di tempat dia ku daek ngariungna jeng junjunan pasti bakal menang namun nasihat beja
jalana urang ibadah kieu. Diparintahkeun anjeun ku guru lahir ku kami ku junjunan teh tambahkeun maca selawat anu seueurna 10.000. Naon nu aya di pikiran anjeun? Anu diamalkeun ku anjeun. Hayang naon anjeun? Nah ada tegenan kana amalan. Nah hayang meunang rahmat ti Gusti Allah. Jawab ku anjeun kami hayang naon. Kana meunang rahmat sapat menjunjunan. Alus jawaban buanan kadek anjeun di mana urang menang parintah ngalaksanakeun solawat nesasi Rabiul Awal kulobana solawat ulah ayah menang hasil nanti solawat tapi dipentak kurang kariduan Gusti Allah parintah Gusti Allah bisa wajibna orang salahku umat dan jujunan masalah sana anu masih kene terus kade ke anjir ujian di tempat makin bulan karos pisan ular dianggap guru lahir marane iblis cicingan sebab orang salahku penerusna urang anu berjuang kana naon musik kana ieu tempat iblis moal dicingeun iblis bungkeul kana iblis anu teu katempo unggul tarukeun ku urang iblis kunaon ku elmu kunaon ku apa kunaon ku rasa ayana apa ku sabab ayana ilmu kitu deui ayana ilmu ku rasa anu paling berat tadi rasa manusia urang geus apa urang geus nyaho ilmuna tapi lamun teu dibarengan ku rasa urang pasti eleh bae ku si iblis ulah letik hati manusia datang di bulan Rabiul Awal ulah asa aing loba dosa tangtungkeun adegkeun baca ku anjeun selawat seloba-lobana geus ngajadikeun kauntungan keun umat da junjunan di mana nyambutna ieu bulan ku rasa bungana di mana nyambut ku rasa bungana dijalankeun ku jalan ibadah hancur sakabeh dosa haram kana neraka amin sim yakin kehidupan aranjeun di mana lobana maca selawat tapi ikhlas dina macana saungkul ka Gusti Allah moal aing diolah manusia amin Thank you.
buayah na kami ranagalak na dahilas. Sabab naon kami asok na bintin jasa di Namunges asup jeng raga na kami pasti karasan beda ku anjen. Mudah-mudahan tina naon anu geus tepi na ka anjen tina masalah ieu tiroan bulan pertanggungjawaban na kekairupan umat na jengjunan. Lain saukur apal tina ngagungkeun salawat wajib ngagungkeun jengjunan dina ieu bulan, tapi urang tina satukangan urang. Kurang semboga pertanggungan jawab bapak di alam roh dan Gusti Allah. Kurang naon hayang ngahici deh. Sarang junjunan. Kurang hayang nempel deh. Kurang hayang ngariung deh. Bagja bikin umat dan junjunan. Jalana iya kusolawat manusia. Kade ulah tetegenan kan amalan. Masalah dunia Gusti Allah ge maha apal. Karena naon paniatan manusia makhlukna. Ulah leutik kate. Pasti aya jalan ka kahirupan anjeun. Amin. Namun geus ngasalakeun ibadah menang parintah ti Gusti Allah komo ieu bulan diagungkeunana ku umat sajunjunan. Lain saukur ku caritaan, lain saukur sejarah, lain saukur peristiwa. Pigawe ku kayupan urang, pigawe karasat na Gusti Allah jeung junjunan. Ku maca solawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Sakirana teu mampu solawatna, loba solawat anu pararondo. Ya Muhammad ka asup solawat. Sallallahu ala Muhammad kasihane. Salawat kamilah komo deui lamun nepi kana 10.000. Loba anu turun ka urang adi ni. Jeung mulyana. Mudah-mudahan ari hasil musyawarah mah aya kami. Ngabedona ieu manusia supaya anak ayah naon ayah nasihat tina ieu bulan. Alhamdulillah. Anu wajib ditepikeunan. Amin. Mudah-mudahan ujian anu datang anu dieusina jasad nu kami jeung ku anjeun sakabeh tina masalah dunya jeung naon we mudah-mudahan ku datang na ieu bulan. Gusti Allah sing mangkat kana sakali. Amin ya Allah. Ngajadikeun bahagia. Amin. Kasusah sing ngajadikeun naon.